wabarakatuh. Wilujeng enjing nepangkeun nami abdi Febriani Putri. Nami abdi Geza Hadis Maulana. Nami abdi Aya Geza. Nami abdi Kaisana Paulati. Nami abdi Aisyah Faras. Nami abdi Resa Aulia. Di dieu abdi sareng rerencangan bade ngadugikeun unsur intrinsik carita Sidirun anu judulna Salamet. Nu kahiji nyaeta aya temana nyaritakeun Sidirun kabawacaan. Lajengna tokoh Sidirun tokoh utama watakna tekun, jujur, sabar, henteu ngerakeun jeung hayang mulang tarima. Bukti kalima Sidirun mah tetep poe pikiranana hayang mulang tarima ku tanaga. Selanjutnya palihun tokoh panolong watakna bager bijaksana ulas asih. Bukti kalima kukituna palihun jeung pamajikanana geus lain dikieuna bae nyahakeunana ka Sidirun. Selanjutnya ambulihun watakna lemes hate nyaah welas asih ka Sidirun. Bukti kalima barang ambulihun ngadenge omongan Sidirun itu ujug-ujug curujug bae bijil cipanon. Tukang parahu watakna bager jeung karunyaan. Bukti kalima kacida karunya ka maneh ayeuna mah dikareseupeun. Lebah mana maneh rek hanjak teh engke ku kami dihapikeun. Salajengna latar tempat di imah palihun. Tempat Sidirun di rumah jeung cicing sapopoe. Bukti kalima kukituna palihun jeung pamajikanana geus lain dikieun baekeun ku Sidirun. Parahu tempat pagawean. Bukti kalima sabada dadalinarian Sidirun tuluy diuk nyarande kana tihang bari ngawaskeun laut. Muara Citarum. Bukti kalimahna Sidirun angkleung-angkleungan dina rakit kabawa caah nepi ka Muara Citarum. Pulo Kapal tempat dagang. Bukti kalimahna di Pulo Kapal teh sok ngajual lauk asin, tangkulak. Pasar lauk tempat dagang hasil laut jeung kalapa. Bukti kalimahna ngajual lauk asin ka tangkulak di pasar lauk atawa ngajual kalapa jeung kopra ka Batawi. Salajengna latar waktu. Beurang waktu dagang. Bukti kalima ngajual lauk asin ka tangkulak di pasar lauk. Anu lumangsung beurang. Sore. Waktu Sidirun ngalakukeun pagawean di laut. Bukti kalima pas sore Sidirun kakaran nyaring peuting waktu nyucingan parahu. Bukti kalima aya gambaran yen Sidirun sok ngalakukeun pagawean nepi ka peuting. Sasapeuting jeput. Bukti kalima kulantaran Sidirun mentas teu hee sapeuting jeput. Lajengna nyaeta latar suasana. Nyaeta gumbira atau bunga. Bukti kalimahna nyaeta kukituna palihun jeung pamajikanana geus lain dikieuna bae nyaahkeunana ka Sidirun. Tina kayungyuk nu kagetolanana nyaah ku kabageranana. Salajengna nyaeta galur. Carpon ngagunakeun alur maju. Bukti kalimahna bara ambulihun ngadenge omongan Sidirun teh ujug-ujug curucut bae bijil cipador. Tengah. Bukti kalimahna sagala pagawean nu kadada kumanehna dipigawe nepi ka anggesan kalayan ikhlas dina hatena. Akhir bukti kalimahna ku hal eta Sidirun ayeuna geus jadi pangusaha gede pisan ka palihun. Sagala perusahaan palihun geus bisa dijalankeun ku Sidirun sorangan. Salajengna nyaeta aya pusar saungan atau sudut pandang. Ngagunakeun sudut pandang jalma katilu. Pangarang nyaritakeun kajadian sarta ngagambarkeun eusi hate tokoh. Bukti kalima nyaeta mulang Sidirun mah tetep bae pikiranna hayang mulang tarima ku tanaga. Salajengna amanat bakal ngamantau jalma nu sabar, jujur, ikhlas, jeung tekun kasuksesan. Ulah gampang nyerahkeun ku nasib, sabari kudu usaha jeung percaya diri. Hormat ka kolot, batur nu ngabimbing urang.